Daya deui ilah iwati anjeun ya Allah. Maha suci anjeun saestuna kami teh ti golongan jalma-jalma nu zalim ngaku kana dosana. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardh uiddat lil muttaqin. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man sabbaha allaha bi kulli biduburi kulli salatin salasan wa salasina wa hamidallaha salasan wa salasina wa kabarallaha salasan wa salasina patilka tis'atun wa tis'un. Al-Hadis. Puji kali syukur kagungan jatuh mahluhur Allah Rabbul Ghafur kalayan kudroh irodah inayah timantena. Alhamdulillah dinawungi ayeuna orang masih kira dipaparin kegiatan, keimanan, kesehatan, kesempatan, tur kemampuan. Kanggo nohonan salah sawios kewajiban salaku umat Islam, nyaeta tolabul ilmi. Mudah-mudahan niat nuka patri dina hate orang masing-masing, oge lengkah orang di bumi masing-masing dugi kayu masjid, dicatat ku Allah subhanahu wa ta'ala sehingga dijantankan amalan makbulan sekaligus dijantankan kifarat kanggo dosa-dosa orang sadayana. Hadirin jamaah pangaosan rahimakumullah, sahabat Abu Bakar, anu mana Abu Bakar mah karosul teh nya sobat nya mantu. Kitu oge Rasul ka Abu Bakar teh nya sobat nya mertua. Sabab putrina Abu Bakar anu namina Aisyah eta teh garwana Rasulullah. Dina hadis riwayat Imam Al-Bukhari, Abu Bakar kantos nyungkeun ka Rasulullah. Saura Abu Bakar teh alimni du'aan ad'u bihi fi sholati. Rasul punten pangajarkeun ka abdi hiji du'a anu du'a eta tiasa diaos dina sholat abdi. Sakumaha kurang kauninga dina sholat teh aya waktu pikeun ngadua bebas. Doana aya nu tos ditangtoskeun ku Rasul. Aya oge doana nu diserahkeun sesuai kebutuhan urang. Nu kahiji doa nu dibebaskeun ku Rasul dina salat teh nyaeta nalika sujud. Saparantosna urang ngadua anu diajarkeun ku Rasul bade subhana rabbiyal a'la, bade subhanakallahumma rabbana, bade subuhun kudus, tah beres eta prak ngadua. Eta mah doana anu tos diajarkeun ku Rasul nu aya atanapi urang bade nyandak doa urang, atanapi nyandak tinu Quran mangga. Ngantong ditangtoskeun dina sujud terakhir wungkul. Sujud nu mana we? Tiasa sujud kahiji, sujud kadua, katilu, kaopat, mangga. Pokona mah tiap sujud berarti aya doa bebas. Teu salat sunat tungkul, teu salat wajib hungkul, di salat nu mana we?
Anu kadua, waktu ngadoa bebas dina sholat teh nyaeta dina tasyahud akhir. Bilih aya patarosan naha tasyahud awal langkung singkat tibatan tasyahud akhir. Ternyata walerana teh na tasyahud akhir mah aya tambihan doa. Na tasyahud awal mah teu aya, Pak. Jadi na tasyahud awal mah begitu orang tos ngadoa innaka hamidum majid langsung we naik kana rakaat katilu. Tapi na tasyahud akhir mah saatos innaka hamidum majid teh aya doa bebas di dinya. Di antara doa anu diajarkeun ku Rasul nyaeta di antawisna urang nyalindung kana opat perkara teh ya. Allahumma inni a'udzubika min adabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min syari fitnatil masihid dajjal. Opat. Azab jahannam, azab kubur, fitnah hirup jeung maut, fitnah masihid dajjal. Tah saatos ngadoa eta mangga. Bebas ngadoana. Kitu, Pak. Jadi mun hiji waktu ternyata tasyahud akhir, ternyata imam can ngajak salam, ay urang geus beres, innaka hamidum majid geus beres, ngadoa bebas geus beres, tah ulah jempe. Tau awe naon didinya. Anu urang apal kitu. Sabab didinya teh aya doa bebas. Sahabat Abu Bakar nyungkeun ka Rasul. Cing Rasul lah pangajarkeun ka abdi hiji doa anu tiasa dianggo dina salat abdi. Di mana cek para ulama ba'da tasyahud sateuacan salam kitu doa ieu teh. Maka ku Rasul diajarkeun pondok doana teh. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira wala yaghfiru dzunuba illa anta faghfirli maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Sakitu Pak doana mah. Arapal merenya. Allahumma ya Allah inni saestuna abdi zalamtu geus zalim nafsi kadiri abdi zulman kasiro kalayan kazoliman nukacida pisan seurna wala yagfiru zunuba ila anta damual aya numaparin magfiroh iwati anjen pagfirli maka sok hapunten dosa abdi magfirotan ku magfiroh min indika ti anjen warhamni pikanya abdi innaka antal ghafur rahim saestuna anjeun teh maha pengampun maha penyayang. Ternyata lamun dibuka ieu doa lumpat nama kanu nyungkeun magfirah Allah ieu teh tinggal Pak kalimatna Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira. Ku Rasul ngahaja lamun jalma rek tobat ka Allah maka syarat kahijina teh kan kudu ngaku kanu eta dosa. Bahasa urang mah rumaos rumasa urang teh geus nyieun dosa. Ke lamun urang geus aya karumasaan geus nyieun dosa ka Allah bahkan dosa urang teh lain leutik-leutik lain saeutik tapi badag jeung loba maka timbul anadamu penyesalan kaduhung. Maka saur Ibnu Abbas syarat disebut taubatan nasuha teh nu kahiji nyaeta anadamu ayana rasa kaduhung di nu hate. Lamun aya jalma taubat ka Allah tapi teu aya rasa kaduhung geus nyieun dosa teu kasebut taubatan nasuha. Tapi saacana eta anadamu aya rasa rumasa. Lamun dina bahasa Arab nama i'tirof ieu teh. I'tirof teh pengakuan dosa. Simuring ningali para nabi. Contoh Nabi Adam. Nabi Adam alaihi salam pan diusir teh di surga Allah kusabab ngalanggar
turunkan ke dunia, dipisahkan yang bojona, Adam di mana, bojona di mana, kayana taranjang tenganggo angguan, tapi kan ngagunakan daun-daunan pikeun nutupan oratna. Rumaos Nabi Adam telepat sadar gitu, anjeunna ngadoa tobat ka Allah, tapi sacan tobat Nabi Adam mengakui heula dosana. Aya duaana dina Al-Qur'an. Robbana zalamna anfusana wa illam tagfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Eta teh doa Nabi Adam. Robbana nun Gusti Pangeran abdi sadaya zalamna, abdi teh geus zalim, geus dosa. Anfusana ka diri abdi nyalira. Wa ilam tagfir lana lamun maku Gusti teu dihapunten, wa tarhamna ku Gusti teu dipikanyaah, lanakunanna minal khosirin, pasti abdi teh ti golongan jalma-jalma anu rugi. Kita mengaku, Pak, pengakuan diri ieu teh. Contoh deui Nabi Yunus. Nabi Yunus kan dakwah berang peuting ka kaumna, sakitu lamina eta dakwah, tapi kaumna teh kalah kanantang, lain nurut, kalah kanantang. Nabi manusiawi, aya sifat basyariah manusana, putus asa, lompat ti kaumna, kabur ti kaumna, padahal teu kenging keur Nabi mah. Ka laut, ti laut aya nu rek kalapal ka ditu nu rek berlayar ngiring kana eta kapal. Kan ku Allah ditegor langsung. Eta si kapal tengah-tengah oleng, Ba. Ceuk nu ka kapal teh ah ieu mah cenah kelebihan muatan, kudu aya nu diturunkeun. Akhirna diundi Qur'an. Ternyata nu kaluar teh Yunus. Da ku Allah tos kitu strategina. Kocok deui Yunus kaluar teh. Tuh katilu kali Nabi Yunus kaluar nanti. Ah cek Nabi Yunus teh mulai tegor ku Allah sadar dirina. Geus ninggalkeun umatna dosa eta teh. Akhirna luncat ka laut dihanap siap laut. Lep, langsung ditelegu laut. Dina Al-Qur'an diterangkeun Nabi Yunus mengalami tiga kegelapan. Poek. Poekna teh lain poek meusan, poek pisan. Cek Sunda mah poek mongkleng buta rajin. Nah betuek hiji dina jero beuteung lauk eta. Lampu. Nu kadua di dasar lautan. Dibawa langsung ke dasar lautan. Kulta lauk teh. Nu katilu kejadian eta teh dina waktu wengi. Kebayang, Pak. Keur mah poek tamahna jero beuteung lauk, tambah di jero laut. Wah, poek pisan. Tah dina kaayaan siga kitu Nabi Yunus ngadoa ka Allah. Ngaku kanu dosana. Naon? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Itu doa Nabi Yunus itu teh. Daya deui ilah iwati anjeun ya Allah. Maha suci anjeun. Saestuna kami teh ti golongan jalma-jalma nu zolim. Ngaku kanu dosana. Nah, kacek para ulama lamun urang bener ya. Serius, lagi taubat ka Allah. Maka salah sahiji syaratna teh kedah ngaku karena eta dosa. Jadi Pak, Bapak teh Pak beri tobat ka Allah teh beri emutan dosa naon wae tadi teh nya. Lamun kae wengi Bapak ngamparkeun sajadah, teras salat, teras tahajud, teras ngadua ka Allah, tobat istighfar ka Allah, emutan. Sapoe tadi naon wae dosa urang teh. Dosa ka putra, dosa ka bojo, dosa ka tatangga. Naon wae emutan? Aku tos aku langsung nyukun hapunten ka Allah. Tah eta salah sawiosna. Syarat ditampina tobat. Maka Nabi ngajarkan ke sahabat Abu Bakar, yeuh doana baca yeuh, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiro. Ya Allah, saestuna abdi teh geus zalim ka diri abdi, ka zaliman kacida pisan seuna. Rasungkeun ka Allah, wala yaghfiru dzunuba illa anta. Damal aya nu tiasa mapalin magfirah ma iwati anjeun. Magfirah mah hak Allah. Teu aya makhluk mana nu tiasa mapalin magfirah moal. Eta mah hak Allah. Teu tiasa bapa nyungkeun magfirah ka Kangjeng Rasul.
Maksian makomodai kemas nyungkeun magfirah ka ulama, ka ajengan, ka kiai, ka ustad, moal biasa pak. Magfirah mah eta mah hak Allah. Maka aya kalimat wala yaghfiru dzunuba illa anta. Tidinya sungkeun ka Allah teh pagfirli, paparin abri magfirah ya Allah. Magfiratan ku hiji magfirah min indika di sisi anjeun. Warhamni paparin rahmat abdi. Innaka antal ghafurur rahim, saestuna anjeun teh maha pengampun, ghafur. Ar-Rahim maha penyayang. Naon atuh ari magfirah teh? Magfirah teh bahasa Arab. Kata asalna teh al-ghafru. Lamun fi'ilna ghafara yaghfiru. Masdarna ghafru. Aya oge ghufron. Al-ghafru teh cek urang Arab mah, cek ahli bahasa Arab mah, ilbasu mayasa mayasunuhu anidanas. Asalna mah eta. Jadi nutup nganggo anggoan nu bisa nutupan tina noda jeung kotoran. Mun ibu-ibu masak sok hariwang minyakna nyepret kanu anggoan, poksieun samara ngotoran kanu anggoana. Maka ibu-ibu sok nganggo celemek. Nah, celemek teh bahasa Arabna teh al-ghafru. Kelamun minyak nyepret kahalangan ku celemek. Nah, lamun engke aya samara atau nepi baseuh susutkeun kana celemek, nah acukna moal kotor sabab katutupan ku eta celemek teh. Upami bapa-bapa bade angkat-angkatan motor geus disiapkeun, gebret teh hujan. Ah, nyana kue jas hujan. Dianggo jas hujan, majeng we, maka si cai hujan moal tiasa tembus. Acuk anu dilebet masih keneh garing sabab katutupan ku eta jas hujan, tamaka jas hujan dinamikeun al-ghafru. Tentara mun rek perang nganggo topina ge baja. Topi baja bahasa Arabna migfar. Engke pelor moal bisa tembus. Pedang moal bisa keuna. Panah moal bisa keuna sabab naon? Kahalangan. Ku eta topi baja teh tinu kalimat ghafaro jadi migfar. Tahna ayeuna Allah ngagunakeun kalimat magfirah, ghufron, padahal asal artina mah eta teh nutupan ngahalangan. Ternyata sor Imam Ar-Raghib al-ghufronu wal magfiratu minallah. Sami bade magfirah, bade ghufron eta teh ti Allah. Tadi cek simkuring ge teu aya anu tiasa maparin magfirah iwati Allah. Naon maksadna an yasunal abda min an yamassahul azab. Nyaeta Allah nutupan hiji jalma tinu azab nurek nimpa kamanehan. Padahal mah kuduna disiksa ieu jalma teh. Keuna ku azab Allah. Kan ku sabab Allah maparin magfirah ka eta jalma sahingga ku Allah jadi teu disiksa, ditutupan, dihalangan ku magfirah Allah. Tah lamun jalma kenging magfirah Allah, maka siksana moal tiasa kena ka eta jalma. Sopa da urang teh rumaoseur dosa. Tiap waktu teh aya we dosa. Nang haning konsekuensina jalma nu gaduh dosa mah disiksa. Dalilna surat Al-Zalzalah. Pamay ya'mal misqala dzarratin khairay yarah. Wa may ya'mal misqala dzarratin syarroy yarah. Saha jalma anu ngalakukeun kahadean najan sakepro saageung kebol kahadeanana yarah bakal pakenging balesanna nanti Allah. Kitu deui lamun jalma ngalakukeun amal salah, kamaksiatan, dosa najan ngan sakepro saageung kebol yarah bakal aya siksa nanti Allah. Parurang teh rumaos seueur dosa. Berarti lamun urang rumaos seueur dosa disiksa ku Allah, tapi da sieun urang teh ku siksa Allah mah. Alim mari disiksa ku Allah mah urang teh.
Komo disiksa na di neraka mah kumaha tuh da konsekuensina kitu lamun loba dosa disiksa. Maka carana hiji Pak, lamun urang alim disiksa ku Allah naon sungkeun magfirohna. Begitu Allah maparin magfirah atos dihalangan ku Allah tina siksa anu bakal nimpa ka eta jalma. Kitu maksudna mah. Taira urang tinggal dina Al-Qur'an. Amal naon wae anu tiasa nyumpingkeun magfirah Allah. Engke di bumi buka surat Ali Imran ayat 133 dugi ka 136. Tadi dinya diterangkeun ciri-ciri jalma nu bakal kenging magfirah Allah. Kalimat awalna 133na ku Allah diterangkeun wasari'u. Sok gera gancang-gancang, gera geuat-geuat, ulah hara rese, ulah talangke. Kamana? Ila magfiroh. Kamagfiroh. Mirrabikum. Ti pangeran aranjen. Lamun magfiroh tas kenging, wajan natin. Pasti bakal kenging surga. Pernama kadang-kadang ngadu antek kalau ya Allah paparin abdi surga, ya Allah lebetkeun abdi ka surga. Mustahil, Pak. Hiji jalma lebet ka surga lamun ternyata teu acan kenging magfirah Allah, mustahil. Maka engke aya jalma-jalma anu lebet surgana karena kenging magfirah Allah. Ngajan dosana seur dicabut ku Allah di neraka, dilebetkeun ka surga, gufiro lahu, dihapura ku Allah dosa-dosana. Mata kurang kada disungkeun ka Allah teh naon? Magfirah. Lamun magfirah tos kenging wa jannatin surga. Terus orang jujur sok. Namun ternyata surga anu sakitu endahna, anu sakitu nikmatna terus dibandingkeun jeung amal soleh urang. Anu sakieuna. Sigana asa hese pa asup surga teh. Naha? Salat sahayuna. Ngaji sakaburuna. Sodakoh saayana. Ari hoyong lebet surga, panasa jauh teh. Buah-buah di teras surga na ge moal urang mah. Lamun ngandelkeun amal soleh urang. Sok we urang mah sok, tapakuran we sok. Pantes teu kira-kira amal soleh urang nu sakieu-kieuna pikeun meuli surga Allah. Asa tebih gitu, Pak. Buah-buah di terasna ge moal gitu urang mah. Tak kumaha tuh dah hoyong ayeuna lebet surga mah pan haroyong. Kumaha carana? Hiji magfirah. Sungkeun magfirah Allah. Sabab dinu ayatna ila magfiratin, kana magfirah Allah wa jannatin, engke bakal kenging surga. Mangkaling ku Allah diterangkeun surga teh arduhas sama wa tuwal ar. Legana surga eta teh saluas langit jeung bumi. Kanggo saha? Uiddat lil muttaqin, disiapkeun keur jalma-jalma nu taqwa. Nah, ayat 134-135 namanya ku Allah dijelaskan ciri-ciri jalma nu bakal kenging magfirah Allah. Mukahiji alladzina yunfiquna fisarra'i wadharra'i. Jalmi nu nginfakeun dina kaayaan as-sara, keur kaayaan lapang. Wadharra'i, keur kaayaan sempit. Cik Ibnu Katsir mah dina kaayaan sehat atanapi teu damang, dina kaayaan terpaksa atanapi sukarela siap nginfakeun. Kan di dieu teu diterangkeun nginfakeun naon. Dina kaidah bahasa lamun maf'ul bihna teu disebutkeun eta teh berlaku umum. Lamun objekna teu disebatkeun eta teh berlaku umum. Siga dinu surat Al-Alaq, ikro. Pan cek Allah teh, ikro, baca. Pan diterangkeun maca naon. Maka didinya baca naon we. Gitu Pak. Tapi macana bismi robbika kalayan nami Tuhanmu. Gitu maksudna. Tadi dia kan diterangkeun jalma-jalma nu nginfakeun naon.
Tadi jelaskan, tiasa nginfakeun harta, tiasa nginfakeun tanaga, tiasa nginfakeun emutan, tiasa. Dia kamari kasusna kurban. Pantes sadayana jalmi mampu kurban. Tapi tong eleh urang teh. Nya secara harta mah teu mampu, tapi kan urang teh aya tanaga. Gitu. Berarti teu mampu harta, tanaga sok bantuan. Nyisitna, meulahanana, motonganana, ngeresekanana, ngabagikeunana, gitu. Tanaga teu aya ayeuna mah. Naon? Emutan. Gitu. Kabatur, jiga ditu bantuan, naon, emutan. Ulah dugi ka, ah, korban henteu, mantuan henteu, emutan henteu, gitu. Ari dibere hayang panggeulana. Jadi teu dijelaskeun aladina yunfiku naon, bebas didinya. Ngan pisaroi wadaroi dinu kaayaan lapang atau sempit, dina berbagai kaayaan. Pijami'il ahwal dina segala keadaan. Nuka dua, ciri jalma taqwa nubaka kaing magfirah Allah, wal kadiminal ghaidho, nyata jalmi-jalmi nubisa nahan amarahna. Lain tara ambek, pak, tapi setiap ambek bisa nahan. Mustahil daya jalma tara ambek gitu kan. Nyai kira-kira aya pika keheulun menya ambek, ngan ambek na teh proporsional. Cek bahasa barudak aya nama. Naon pas gitu ngambek nate kira-kira ambek ambek kowe gitu, tapi lamun kira-kira teu ambek tapi teu pantes antong ambek namarukana rasul tara benu gitu da rasul ge kantos benu nganinggali para sahabat ngalakukeun kalepatan benu rasul mah kade kedah tiasanya ngembentenkeun mana ambek jeung ambek-ambekan. Ari ambek mah aya kasalahan batur, aya kira-kira anu kudu diluruskeun, ambek teu naon. Tapi ambek-ambekan mah teu jelas. Jojol ambek-ambekan we, batur nu teu salah ka ambek deui. Ah eta mah ambek-ambekan teu kenging eta mah. Urang kali hese titah salat subuh tah. Bapak-bapak teh geus digeuingkeun, anger kerek keneh. Geus ditepak anger kerek keneh. Keuheul kan mawa cai sapanyuk banyur ka bapa kan amek eta teh proporsional amekna naon ninggali budak teu salat subuh hese teu naon amek kitu mah pa ngan ulah amek-amekan gitu budak ke salat subuh geus naon diamek keneh urang naon eta maksudna teu kene wal kazimin al ghaid bisa nahan amarah pan bahasa Arab al kadimah ari al kadimah teh artinya termos. Tah tidinya bisa ngambil pelajaran termos mah kitu atuh sok termos ku bapak-bapak cai ngagolak besikeun anu termos tutupan campak luarna kan tiis nah jangan cai di jero mah golak ta eta teh gambaran nah jangan di jero urang teh ngagolak hayang amek tahan wal kazimin al ghaidho geu kitu pak cek penelitian jalma lamun aya sifat dendam di nu hatena eta teh bakal ngaleungitkeun 100% imunitas tubuhna. Jelema-jelema teh aya we kabatur teh aya dendam kitu pa wah kitu. Eta teh leungit imunitas tubuhna teh gampang gering eta teh. Amun jelema amek lamun satiap amek dilampiaskeun satiap amek dilampiaskeun eta teh 50% leungitna teh imunitasna teh siga kitu. Atak jalma-jalma nu bisa nahan amarah nama imunitasna terjaga. Cek Rasul la tagdob tong amak walakal jannah keur anjeun surga. Jadi jalma-jalma nu bisa nahan amarah mah surga pahalana. Tilu wal afina anin nas. Jalma nu bisa ngahampura kana kasalahan batur tah ilang kung hebat deui. Lamun tadi mangahan ambekna aya jalma salah ka urang, aya jalma ngahina ka urang ditahan ku urang teh, gitu kan? Tapi cantang tuh ngahampura urang teh. Beureun aya wae na hate marasa nyeri gitu kan. Tapi ieu mah nu katilu sajabana teu ambek teh ngahapura kasalahan batur wal afina aninas. Dina Al-Maroghi diterangkeun nu dimaksud wal afina aninas teh at-tajawuzu an dunubihim wa tarku mu'akhadatihim ma'al qudrati ala zalika. Urang ngahapunten kasalahan batur henteu malas tidak melakukan pembalasan. Nah jan urangnya mampu bikin malesna
Kan ari teu mampu malas mah, Pak. Ieu mah urang mampu malesna kesempatan aya teu malas. Tah eta anu disebut wal afina aninas teh. Jika Kang Jeung Rasul anjeunna nuju moe acuk sabab kahujanan. Ngantosan acuk eta garing, Rasul ngiuhan. Dina hiji tatangkalan, hanapun tatangkalan. Pasoh ya sahabatna mutafarikun berpencar. Ya Rasul nyalira. Keur kitu datang si Da'sur, urang Yahudi anu ngewa ka Islam. Mamawa pedang. Rasul nuju dina kereta. Dikiteukeun tah si pedang teh kana leher Rasulullah teh. Beri nyarita si Da'sur teh, "Mayam naung kami ini ya Muhammad?" Cing saha nu bakal ngahalangan anjeun Muhammad? Lamun kami rek dikadek anjeun. Rek dibunuh anjeun. Pan gugah Nabi Muhammad teh. Cenah Nabi Muhammad teh Allah gitu kan. Geter tah. Da'sur teh. Geus geter ngajongkang ka tukang. Tina kita nu yakin mah ternyata aya jalmi acukna bodas nyurungkeun ka si Da'sur teh, malaikat teh eta teh. Jadi ngajengkang nanti disurungkeun ku malaikat. Geus ngajengkang kitu si pedangna leupas cana ku Rasul, kitukeun deui ka si Da'sur. Kareng Da'sur keur ngagoler, dikitukeun ku Rasul. Mayam nau kami ni ya Da'sur. Cing ayeuna saha? Nu rek ngalangan kami, lamun kami rek digadeg anjeun, teh kami rek kabunuh anjeun. Cik Da'sur teh laahan teu aya. Kumaha ku Rasul jadi dikadeg? Henteu. Mampu Rasul mun ngadek, mampu Da'sur keur teu berkelaya pada ngair tangan Rasulullah SAW, fa'afa anhu. Ku Rasul dihapunten. Tah eta disebutna wal afina aninas. Hayu urang mah aya kesempatan mah kitu kan, Pak. Tawer ku urang mah kitu. Kieu we atuh nuju perang Uhud. Diterangkeun Rasul teh terluka parah. Dugi ka kaluar darah tina mastakana. Dugi ka topi bajana dianggap ku Rasul belah, Pak. Teras waosna dugi ka coplok. Kanu duana, wah pokona berdarah-darah Rasul teh. Bahkan dina pananganna aya luka anu ageung. Eta luka teh terus ngaluarkeun darah. Ku Ali sareng ku Fatimah dibersihan. Ku Fatimah dikucurkeun cai, ku Ali dibersihan, tapi teras we darah teh kaluar. Dugi ka tungtungna mah aya samak, diduruk samakna si abuna dikadieukeun. Eureun geutihna teh kaluarna. Berarti parah tah. Terlukana teh Rasul teh. Nuju ka ayan siga kitu malaikat Jibril nawaran. Cik malaikat Jibril teh Allah kacida benduna ka jalma-jalma anu geus kanyeri ka nabina. Nawisan tah malaikat Jibril teh, "Muhammad, lamun ku anjeun diijinan ku kami rek ditimpakeun Gunung Uhud ka jalma-jalma nu geus nyeri ka anjeun. Rek digencet tah jalma-jalma teh ku Gunung Uhud." Tari tawaran kitu kuduna mah urang teh atoh, Pak. Urang keur rindu kaayaan ka nyeri, urang nya kaayaan terdesak, aya nu mabela ka urang. Tah urang kuduna mah atoh. Tapi Muhammad, Nabi Muhammad mah luar biasana. Ulah cing Nabi teh. Allahumma hdi qaumi, pasihan hidayah we. Kaum abdi fa innahum la ya'lamun kikian teh karena marana teu ngarti teu Pak. Sok bapa-bapa lamun keur aya anu nganyaya terus anu ngabela teunggeulan deui Pak ku abdi cukup teh oh teunggeulan deui we mere kitu urang mah henteu Rasul mah ngahapunten wal afina aninas ayat 130 genep e 5 na ciri nu kaopat nyaeta walladzina idza fa'alu fahisatan aw zalamu anfusahum zakarullah jalma-jalma lamun aranjeunna ngalakukeun dosa langsung zikir ka Allah pastagfaru lidzunubihim istighfar tina dosa-dosana. Jadi ciri nu kaopat jalma nu bakal kenging magfirah Allah mah begitu geus ngalakukeun dosa langsung zikir emot astagfirullah. Aya sifat kaduhung rumaos geus ngalakukeun dosa teu dingkengke disegerakan begitu langsung emut langsung istighfar lemut langsung istighfar tah eta ciri jalma sabab anjeunna yakin naon maot mah moal ngadagoan tobat urang sugan maot teh sameh maot teh malaikat Jibril teh malaikat Izrail teh datang heula ka urang teh malaikat maot teh cing malaikat maot teh sok tobat heula. Nah, sakeudeung derek maot, teu Pak, ngabongohan.
Teku kituna urang sadar yen maot mah moal ngadagoan tobat urang, maka saacan urang dicabut nyawa ku Allah tobat. Tong dingkengke. Nah, teu aya jaminan. Nah, bapak-bapak yakin kitu nepi ka jam 10 peuting yuswa urang da henteu. Teu anu apaleun atawa nepi isuk enjing urang aya keneh di dunia, teu apal. Tah mun kituna tobat istighfar eta anu diperlukeun. Kamareh ku lemah, Pak. Tobat istighfar, seuraan zikir ka Allah. Nah, sabab antara kulem ejeng maot teh eta teh ipis. Padinu Al-Qur'an mah sami eta teh. Allahu yatawafal anfus hinam, Allah anu nyepeng jiwa nalika keur maotna walatilam tamut bimana miha. Jeung Allah oge anu nyepeng jiwa jalma anu can maot nalika keur kulemna. Artinya jalma anu maot dicepeng jiwa naku Allah, jalma anu keur kulem dicepeng jiwa naku Allah, tapi nalika maot maku Allah teh teu diuwihkeun deui, payumsiku ditahan ku Allah teh. Tapi nalika jalma anu kulema wa yursilal ukhra ku Allah diuwihkeun deui. Nalika bapak-bapak tiasa garugah kieu tadi subuh teh, karena naon diuwihkeun deui ku Allah, lamun teu diuwihkeun ku Allah mah maot teh disebutna. Metak naha nalika bade kulem urang teh kedah seueur zikir tobat ka Allah sabab didinya ipis pisan. Sok paperhatoskeun geura doa-doa badaku, doa-doa bade kulem anu diajarkeun ku Rasulullah. Selain bismika Allahumma ahya wa amut kitu kan nya, kusimkuring ditinggalian, oh ieu mah doa papasrahan. Gusti, lamun Gusti nahan jiwa abdi, atana ben Gusti nahan jiwa abdi artinya dimawatkan parhamah pikanya ah Gusti. Tapi lamun ku Gusti dilepaskan deui sehingga abdi tiasa gugah deui hirup deui pahpada pangjagikeun Gusti. Pan ieu teh papasrahan, urang teh geus pasrah bade dicanak ku Allah mangga, bade diuwihkeun deui alhamdulillah kitu ba. Sabab naon? Seueur jalmi anu nalika kulem maot teh. Kamu doa Allah maslam tu nafsi ilaika wajah tu wajhi ilaika, maeta ge papasrahan, mangga Gusti nyerahkeun diri abdi ka anjeun, abdi nyangharepkeun meut abdi ka anjeun, abdi nyerahkeun urusan abdi ka anjeun, sagala dipapasrahan jeung Allah. Nah, siga yakin wengi eta teh wengi terakhir kang urang teh. Ditamih deui gugah bobona, gugah kulemna. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Sok tinggali Pak, perhatikan sadaya puji kagungan Allah anu tos ngamawatkeun abdi, anu geus ngahidupkeun abdi saatos ngamawatkeun abdi. Pan bieu teh urang teh lain geus maot, bieu teh urang teh geus kulem, tapi bahasa Rasul mah geus ngamawatkeun abdi, nunjukkeun yen kulem teh maot eta teh. Nu kalima, ciri jalma anu takwa anu bakal kenging magfirah Allah mah surat Ali Imran 135 na, walam yusirru ala ma fa'alu, eta jalma teh teu melakukeun deui dosa nu pernah dipigawe. Jadi mun dosa badag ya pernah ditaubatan, tos total berhenti. Maka cek para ulama ciri jalma ditampi taubatna, ciri jalma dihapunten dosana, nalika eta jalma geus eureun total tina dosa nu biasa dipigawe ku manehna. Berarti ku Allah dihapunten. Tapi lamun mah dosa masih kena dikereyeuh kitu tah, dosa masih kena dilakukan, berarti nunjukkan taubat teh can ditampi oge dosana teh can dihapunten ku Allah. Tah lamun urang geus bisa lima hal ieu dina Al-Qur'an mah, jalmi teh infak dina kaayaan naon wae ge, nu kadua nahan amarahna, nu katilu ngahapunten kasalahan jalmi nu lainna, nu kaopat lamun ngalakukeun dosa langsung tobat istighfar, nu kalima teu ngalakukeun deui dosa ageung nu pernah diperbuatna. Maka ayat 136-na ulaika jazaohum magfirah, eta jalma-jalma anu bakal kenging magfirah. Tisaha magfirahna mir rabbihim, di pangeran maranehanna. Lamun tos dipaparin magfirah kumaha, wa jannatun, bakal kenging surga, tajri mintah tihal anhar, anu ngalalir curcor di handapna teh walungan-walungan, nunjukkeun kaendahanana.
Sabar alami setahun, dua tahun, 10 tahun, 100 tahun kholidina fiha salami lamina. Pan bakal kajadian mah aya jalma mukmin ku Allah diasupkeun heula kana neraka sabab bolbolokot ku dosa. Tapi kasabab eta jalma mukmin aya waktuna ku Allah dijahit tinu neraka terus diasupkeun ka surga. Tapi moal aya kajadian jalma nu geus diasupkeun ka surga ku Allah dikaluarkeun diasupkeun ku neraka moal. Sabab naon jalma geus asup surga mah kholidina fiha bakal salalamina. Tak cing sabar, Pak. Namun urang ayeuna lu asa capek, Ustaz. Kudu kudang subuh, kudu pangajian, ngaji Quran jeung sajabana. Capekeun, capek ge. Dari dunia mah eta tempatna capek. Teu moal 50 tahun deui meureun urang teh. Anu tos 50 tahun ayeuna mah. Teu yakin ah 50 tahun deui. Naha? Ngali kanyataan, kitu kan? Jarang ayeuna anu 100 tahun. Berarti urangnya kitu, moal 50 tahun deui. Berarti sakedeung deui di dunia teh cing sabar demi engke akhirat surga kholidina fiha. Tah eta hadis dina ayat Al-Qur'an. Hadis Nabi naon wae amal soleh anu tiasa nyebabkeun magfirah Allah. Ternyata amal-amal enteng Pak eta teh. Kusimkulin itu tuh amal berat, amal enteng. Di antawisna, nutiasa nyungkeun pengen magfirah Allah teh zikir ba'da salat. Ai sering kusimkulin dogikeun. Beres salat teh zikir heula. Istighfar 3 kali. Allahumma anta salam, aminka salam, tabarok taya jazalali wal ikram. Terus beres eta maca subhanallah 33 kali. Alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali, 88 eta teh jejegan jadi 100 la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir. Naon pahalana? Gufirat khotoyahu bakal dihapunten dosa-dosana. Gufirat teh kenging magfirah tina dosa-dosana. Wa in kana misla zabadil bahri najan dosana saseueur budah di lautan. Sok rineh heula bere salat teh. Tamang saja moal. Ti istighfar 3 kali dugi ka ala kulli syai'in qadir saja moal, Pak. Moal. Setengah jam moal. Paling 10 menit. Eta ge jeung sunat 10 menit teh jeung bada. Terus naon deui? Lamun bapak-bapak berjamaah terus imam ngucapkeun waladolin. Terus ku urang diwaler amin. Pek teh kaleresan amina urang, amina imam, amina malaikat bareng. Maka gufira lahu mataqaddama min dzanbih. Bakal dihapunten dosa-dosana nu tos kalangkung. Kenging magfirah eta teh. Ngucapkeun amin dina salat berjamaah. Termasuk ngucapkeun robbana lakal hamdu. Pada salat berjamaah urang teh teu kenging mayunan imam. Olah ka mayunan imam, nyarengan imam teu kenging. Tapi aya dua padamelan anu dina eta padamelan teh justru urang teh dituntut sareng jeung imam. Dina naon? Hiji dina ngucapkeun amin. Nu kadua dina ngucapkeun robbana lakal hamdu. Tah eta mah sareng, kedah sareng eta mah. Sabab naon? Aya jaminan. Naon jaminanana? Magfirah Allah. Teras naon deui? Bapak-bapak Jumatan, Pak. Tapi syarat dan ketentuan berlaku. Idag tasala, sate acan jumaahan ibakeula. Mintukhrin ibakna ge langkung tibiasana. Sempurna. Sabersih mungkin. Terus bari angkat ngagunakeun wangi-wangian. An yamassa min tibin ngagunakeun wangi-wangian. Ngawa parfum, minyak seungit. Sumaroha terus angkat ke masjid bari ngalaksanakeun kejumatan. Lebet ke masjid, tahiyatul masjid. Terus tahiyatul masjid, intizor.
dua rakaat salam, dua rakaat salam, dua rakaat salam. Gitu. Angke nalika imam naik, assalamualaikum cek imam teh. Cep atos. Dangukeun. Begitu imam beres khutbah, salat, ngiringan salat urang ge. Tah, cek Rasul, maka gufiro lahu ma bainahu wa baina Jumatil Ukhra. Bakal dihapunten dosana ti Jumaah eta ka Jumaah nu bakal datang. Dah Jumaahan teh eta. Syaratna berlaku sia kitu, Pak. Tapi lamun teu syaratna teu kitu, nya moal kenging magfiro. Jam 11 kebrus ibak. Seger dah. Datang ke masjid lain neangan tempat pangharepna, neangan tihang. Kawan neangan dingding. Nyarande. Geus kitu ngadoa. Bismika Allahumma. Tibra we tungtungna mah. Dihudangkeun nalika rek salat. Moal moal kenging magfiroh nu kitu mah. Intizor sok intizor dua rakaat salam, dua rakaat salam, dua rakaat salam. Bahkan nu kamari teu tiasa kurban, tah eta kurban terbaik muda. Dugi ku Rasul tadi terangkeun sing saha anu datang pang awalna nempatan sapang payuna ka annahu qorroba bibonatin. Siga kurban ku hiji ontak. Kedua anu kaduana siga kurban ku hiji sapi. Kedua katiluna kaditu siga kurban ku hiji domba. Terus kali itu pang rata pang tungtungna siga kurban ku hiji hayam. Ieu mah imam geus sek akulu kauli hada karek datang siga kurban ku nog eta mah. Henteu teh anu pas imam rek salam karek datang lah ieu kurban ku naon ieu siga mah. Nah gejelik Pak tinu onta ka sapi. Onta teh 10 kalieun domba biasana mah. Berarti lamun domba ayeuna 3 juta setengah, berarti hargana 35 juta. Nah, eta teh. Terus deui, sapi mah ngan 7 kalieun domba. Terus deui, domba ngagejelik tah tinu sapi kana domba. Terus deui ngagejelik deui, komo tinu sapi tinu domba kana hayam. Komo tinu hayam kana naugna mah ngagejelik geus. Matak usahakeun awal. Ngame siga kurban ku sapi. Terakhir eta mah sigana. Terakhir jalma nu bakal keng mangfirah Allah teh cek hadis Nabi mah jalma nu wudu seperti wudu Nabi. Begitu tos wudu anjeuna lanti sadayana. Teu aya anggota wudu anu kalangkung, teras anjeuna ngadoa ka Allah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakal dihapunten dosa-dosana nu tos kalangkung. Tuh, ternyata amal kanggo nyumpingkeun mangfirah Allah teh sanes amal berat. Zikir ba'da sholat, terus ngucapkan amin, ngucapkan robbana lakal hamdu dina berjamaah, terus jumatan, terus deui wudu, eta teh ngarupakeun amal-amal nu tiasa nyumpingkeun magfirah Allah. Mudah-mudahan satos diterangkeun siga kieu urang langkung yakin, mudah-mudahan kenging magfirah Allah sehingga surga Allah Subhanahu wa taala tiasa dipasigkeun ka urang sadayana, sareng mudah-mudahan urang ku amal soleh eta tiasa nyebabkeun lebetna ka surga Allah. Sakitun kapihatur, mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.